Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami. Sebelum kita masuk ke materi yang lebih dalam, terlebih dahulu kita simak cuplikan wayang golek berikut ini. Seueur jelema nu nyembah ka dewa, ai dewa pangeran lain. Ai pangeranana dewa jeung otipati malintang tika nu kagungan urang we dawala saha? Nyatana Allah jenenganana. Di mana teh Allah teh? Ai Allah teh bisa disebut di mana? Sabab murtad maneh lamun nyaritakeun Allah di mana. Dula sabenerna ari Allah teh anegleng di aras. Ai aras teh mana? Tempat nu pangluhurna jeung panglegana. Ngaliwatan heula langit ka hiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, Sidratul Muntaha aras sakitu. Jadi Allah tadi dinya. Iya. Di mana kateranganana lamun anjeun can ka itu? Ar-Rahmanu 'alar Arsy istawa. Dari cuplikan wayang golek di atas, diceritakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berada di aras. Apa itu aras? Aras adalah makhluk tertinggi berupa singgasana seperti kubah yang memiliki tiang-tiang yang dipikul oleh para malaikat. Pengertian aras ini yang diyakini oleh para manhaj salaf berdasarkan Al-Quran dan hadis Muhammad. Sesuai dengan Quran surat Toha ayat 5, Ar-Rahmanu 'alal Arsy istawa, yang artinya Tuhan yang Maha Pemurah yang bersemayam di atas aras. Lalu di manakah letak aras? Dari salah satu riwayat Ibnu Abi Asim bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya aras sebelumnya berada di atas air setelah Allah menciptakan langit ketujuh. Aras itu ditempatkan di langit ketujuh. Dia dijadikan awan sebagai saringan untuk hujan. Apabila tidak dijadikan seperti itu, tentu bumi akan tenggelam terendam air. Untuk itu, mari kita simak penjabaran selanjutnya dalam cerita wayang golek oleh dalang almarhum Asep Sunandar Suraya berikut ini. Terjadi ukuran duit numpuk, harta kekayaan anu loba teu matak jadi sugema tanpa hirup dibarengan iman takwa. Abdi teh aya taroskeun kula naon margi di dunya teh seueur jelema nu nyembah ka dewa, ai dewa pangeran lain. Eta nu rek ditaroskeun teh hidup kula nanging kula nyanyian abdi mengantar wungkul ka dieu teh. Jadi seueur anu nyembah ka Batara Guru kulan taai Batara Guru teh pangeran lain nu nyiptakeun bumi langit sawarga neraka lain dawala. Talamun lain Batara Guru ka saha pangeranana jeung dewa-dewa nu di dieu. Ai pangeranana dewa jeung otipati malintang tika nu kagungan urang we dawala saha? Nyatana Allah jenenganana. Allah di mana teh Allah teh? Ulah ka mana karep jalu ngomong teh. Ai Allah teh teu bisa disebut di mana margi sabab murtad maneh lamun nyaritakeun Allah di mana. Kapan saat sana urang ibadah ka pangeran teh kudu apal heula kudu diibadahanana. Ngan ulah dicaritakeun di mana-dimanana margi sabab Allah mah teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa. Jadi Allah mah teu di wetan, teu di kulon, teu di kidul, teu di kaler, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa. Atuh meureun hukumna eueuh nu kitu mah. Teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di tengah, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa, hukumna mah eueuh nu kitu teh. Geus sama dinya atuh ngabuntut bangkong keur kuring. Aduh si dawala nepi ka perbah dinya. Syapek bebarengan jeung Abah Didi si jaduh. Dewek ke bebarengan yang Abah Didi tinggal belet dewek mah.
Jadi cek mana Allah teh Allah mun kitu mah lain eueuh dola ulat lain eueuh tapi aya Allah teh aya bisa nganyatakeun ayat di mana anjeun kanyataan anak moal pati-pati da damelanana lamun eueuh nu ngadamelna jadi aya ari hukumna aya naon eta ceuk maneh da hukumna aya mah karaba karasa jeung katempo heeh mana mana wa duh nyedak ya si dawala masantren di mana aja cobi ayeuna saur ieu Mang Resi Narada cenah hukumna eueuh da eueuh teu di kulon teu di wetan teu di kaler teu di kidul teu di luhur teu di handap hukumna teh ceuk itu aya di udag ngelab ceuk ieu teu di kulon di udag ngelab kumaha ieu teh dola naon sabenerna ari Allah teh anegleng di aras di aras aya aras teh mana tempat nu pangluhurna jeung panglegana ti dieu ka mana upama hayang ka itu ngaliwatan heula langit ka hiji ka dua ka tilu ka opat ka lima ka genep ka tujuh Sidratul Muntaha aras kaduna rop tos ka itu teh acan nato acan geus bisa nyaritakeun apan kudu iman wungkul urang mah jadi aras teh tempat nu pangluhurna jeung panglegana iya jadi Allah teu di dinya iya di mana kateranganana lamun anjeun can ka itu Ar-Rahmanu ala rasistawa Ar-Rahmanu ala rasistawa iya hartina Allah anegleng di aras nah ada Allah mah sanes Ar-Rahmanu maka dihartikeun Allah sagala eta dina Ar-Rahmanu sing sok aya nya Ar-Rahmanu ala rasistawa dawuh lapan Allah dinya mah korehan nah dihartikeun Allah anegleng di aras kapan Ar-Rahmanu teh Allah tuluy lamun Allah Ar-Rahmanu lain nya heueuh lain cek kuring dah hayang dinyatakeun hayang ai ceuli naon ceuli mah ieu tah eta mah barangna kuring mah nanyakeun teh ceuli ai kitu ceuli naon ai ceuk maneh naon ceuli teh ngaran heuh ngaran anu mana ngaran ieu nu rebing ai ngaran anjeun saha Samu ai eta ceuli saha ceuli Samu heueuh ai ceuli mah ceuli Samu ngan Samu lain ceuli ngopi teh ai ceuli naon ngaran anu mana ngaran ieu nu rebing ceuli saha eta ceuli Samu eta teh ceuli Samu heeh ceuli mah ceuli Samu ngan Samu lain ceuli Ar-Rahmanu mah nya Allah ngan Allah lain Ar-Rahmanu nah Allah dihartikeun anegleng di ditu da Ar-Rahmanu di dinya mah maha murah grafik pecakan eta teh dalih teh pigaweun lain nuduhkeun di aras pigaweun kumaha maha murah ayana di pangluhurna grafik nyaahan dedeuhan ulasan asihan murahan ka batur bakal diangkat ku batur teh di peringkat pangluhurna anjeun bakal dihormat buktina Rasul Pangeran Muhammad kakasihna modalna teh nyaahan dedeuhan ulasan asihan dicaci dimaki dikitu-kitu ku batur dipake sobar nepi ka diangkat ka Sidratul Muntaha waktu audensi jeung anjeunna lamun ngahartikeun kudu puguh da ngaruksak anak buah hangkena nyasarkeun ka batur seuing indah mah semetinya nyaona ge tamatkeun ya naon ari sabenerna Allah teh aya di urang kumaha rakat jeung urang nah maka jeung masyarakat lir upama gula jeung amisna lir upama uyah jeung asina kateranganana wadahnu aqrabu ilaihi min hablil warid urat beuheung jeung beuheungna masih raya antara tapi urang jeung anjeunna geus wantarana deui jeung naonana
naon jeung naonna apa cek si lain tadi nyaritakeun di gula jeung amisna lir uyah jeung asina ari urang jeung aloh jeung naonana teuing atuh jeung naonana wa teuing atuh nah ngabuntut bangkong ieu dewa teh Parareda teh. paingan kahanapna ruksak da di dina gini barareku kieu si horeng agama ukur dipake kedok ku si lain dipake mengpeunan beungeut ku sawe ku si lain nepi ka tega nganyeri kanu leutik tenyo tu dihanap rakyat engkak-engkakan didengke ku perekonomian hukum geus teu adil pongan di dina sarumogol kabeh ulah leuwih teuing daola aing ditewakna mah geus cicing cek aing oge lamun mimil ka aing jempe ieu teh lanceuk aing teh cekek cek aing lain ahli na anjeun jadi dewa teh pangeran ge geus nitah yen lamun nitah teh kudu ka ahlina can jadi ahli anjeun dewa wayahna diajar deh ka itu masantren deh ka itu oh sieu mah jasna jas Islam atuh da oh atuh lamun teu kitu kumaha bener da ulah kitu teh mah euy Wah, Ustaz tadi ini. Wah, bahaya ieu bahaya sidawala ilmu anyar ieu rek ngarobah sistem para dewa lamun kitu cara hayang kapungwa pun buaya banget ewak bahaya ewak sete wadian teuing dewa itu teh paduli rek saha-saha ge astagfirullahaladzim dawala sete mending kaweuh kasieun nah makasieun wani henteu kuring wasieun henteu heueuh ngan ieu mela anu leutik kuring teh supaya bener-bener adil dina kamakmuran makmur dina keadilan kabeh caritaan dewa teh di mana nya karaya teh ieu ngan ukur mengpeunan beungeut ku sawe deuleu dipake pamini ngan ukur dina teori wungkul ngajar dogna teh caritaan nu aralus nu harade ngan ukur dijieun slogan wungkul tapi kanyataanana geuning kitu disedak mah bieu kabeh ngelai beungeun aing ulah dibawa cicing aing mung dibawa mah cicing nah pala laur aing bareng anjeun syawala pokal teuing aing mah Wira sidawara teh saja pada tiga gugat teh bade ngarubah sistem di sawarga meniluka. Naon anu dicaritakeun anak nu kadangu ku salira nu ka kuping ku akang nyaeta ngeunaan bag-bagan ilmu keagamaan ari kitu kumaha yen urang di sawarga teh ku sidawala rek diislamkeun dina waktu saena maka ajas Islam anu leres kakang pancobi geura dangukeun kinten-kinten pada ditepangan salirah kuadi cobi mentas supaya bere jalan we sidawala cenah abus ka ieu karaton Palimer Cukunda aya waktos aya pasihan ya atuna sanes ditatadi moal panginten jadi huru-hara heula kapan urang mah kadar ikhtiar saban-saban rubah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun sok minang kabandungan manusia sanajan ngalamun selaput umur kahayang patema-tema karep hanteureuh-reueuh angin kadar ti pangeran baka karasa jeung keranapan ngan manusia mah ikhtiar wungkul kadar hasil jeung henteu na nyaeta mah kumangke bae
Sampurasun paman rampes dawala sampu maneot kulub cepot kulub nuhun jadi duaan wae tara seur saur ieu ge bubuhane ngiclik kulan tara seur batur abdi mah ai kitu ai mawa batur teh nyata sieun ngalibatkeun batur ieu mah da abdi nyabak seuneuna abdi nu kudu tanggung jawab panasna nanging ieu teh demi kepentingan sadayana cager bapa maneh sae ulang inung maneh sae si gareng teka dieu nuju ngiangkeun eta hasil malawi jakanya ka Garut ka pasar kulan nya ngabanar tomat eta teh pun adi mah 5 kilo nya syukur bagja kumbayangan mang bisa panggih jeung maneh cepot dawala cuh iya di mah jajab pun adi bulan anu maksud pentingna pun adi abdi mah ulah cacanak aya naon-naon ai taeun sieun si eta mah ai taeun gede pangabutuhna teh ngan lamun geus hasil hayang panggedena coba geura pedar bejer beas aya naon heulaanan abdi bade naroskeun naon seueur di jagat raya Pramudita wayang-wayangan di Marcapada anu nyembahna ka salira nya malahan salira teh di sakaligus dianggap pangeran anu nyiptakeun bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina nah bener ai pangeran manusia teh anjeun tetapi aya deui sajabiti anjeun kaula mah makhlukna keneh dawala rumaos rumasa kaula makhlukna keneh dewa kawasa anu leuwih kawasa dewa pinter anu leuwih pinter ai wujudan kieu mah makhlukna keneh nah atuh lain dicarek jelema-jelema anu aya di dunya nyembah ka salira bayangkeun kumaneh lamun eta jelema eueuh sesembahanana naon pingaraneunana bakal leuwih jahat bakal leuwih ruksak manusia lamun teu boga sesembahan pribadina nah atuh lain buru-buru cenah dirobah hatena dawala bakal aya kaributan bakal silih bunuh jelema sabab di mana-mana jelema geus diancikan ku pamadegan lamun aya nu ngarobah sanggup ngorbankeun jiwa tibatan karobah pamadeganana cing inget dawala di mana jelema geus kaancikan ku pamadeganana tur eta pamadeganana teh sok aya hasilna jadi di mana aya nu ngarobah teh sanggup ngorbankeun jiwa malahan make jeung sarua we jeung maneh kapan dalih maneh oge fisabilillah ieu ya don ya sia kumaha geus kitu kena batu sia oh bener dawala ulah waka dirobah ayeuna keuneuh jelema teh diancikan akal pikiran budi pamirasa jeung perasaan kunaon atuh maranehna cicing wae di dinya sabab maranehna keneh teu daek ikhtiar teu daek studi perbandingan geus ditemongkeun agama-agama anu liana kunaon teu dibaraca jeung teu ditalaah sanajan maneh oge perlu we mempelajari eta pelajaran anu jelema sok nyemah ka kaula nya tapikeun studi perbandingan keur kakuatan maneh ngabuktikeun inna dina indallahil Islam teh kumaha oh dawala euy bener euy pikeun ngabuktikeun inna dina indallahil Islam teh urang teh kudu syukri perbandingan ka itu ka dieu ayeuna ku dewa diayakeun Brahma dewa seuneu
nyata syukri perbandingan teteh batur mah ngabukti geuning Dewa Brahma teh tadi duduk kebugus ku dewek ini. Heeh. Tapanai urang mah abstrak. Ai Brahma teh hartina seuneu, ai dewa teh tukang seuneu, saha malaikat naon ai nu Jepang seuneu. Mode dewa bayu, ai dewa teh tukang, ai bayu teh angin, tukang angin, sajaho ngaranna manehna mah. Ai urang mah pan geus nyaho Israfil. Heeh. Jadi syukur perbandingan jadi eueuh cacieun atuh lamun kitu mah nya. Beungan batur meureun cara nepi meureun. Ai urang di ulah boga rasa geus nepi. Dupi pangeran mang saha anu salasna? Pangeran kaula teh nyata Allah jenenganana. Allah jenenganana. Leres. Di mana teh? Allahnya ulah nyarita di mana sabab kaula teh nyaritakeun jenenganana dibuktikeun di dieu ge aya ai jenenganana mah kumaha ditulis jadi aksara disebut jadi suara ditulis jadi aksara buktina alif lam lam ha disebut jadi suara Allah ta eta dengekeun. Semua pada eta mah jenenganana aridatna ulah diteteangan sabab eta mah kauger ku pager lae sakamislihi saeun. Moal aya hiji perkara anu bakal bisa nyontoan ka mantena saperkara oge. Moal aya anu bakal bisa nyontoan ka mantena saperkara oge. Nya atuh meureun eueuh jadi bener Allah teh eueuh. Lieur aing. Jadi Allah teh eueuh lamun kitu mah bener. Manya kuring mangeran kanu eueuh, kudu kadinya mangeran teh kudu kanu eueuh. Eueuh naonana ari Allah teh? Eueuh babandinganna. Jadi teu aya babandinganana, teu aya babandinganana. Ari sifatna Rahman Rahim. Asmana Allah nupang akbarna ti antara asma-asma nu sanesna. Af'ana kun payakun jadi jeung ngajararadi jadi maneh teh ulah neangan anu ngajadikeunana tapi pikiran jajadianana. Mana jajadianana? Heulanan ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu angang, nu caket diraraketan, nu deukeut diradeuheusan. Moal jauh tina wujud moal angang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud maneh geraprak gerap panggihan cirina satangtung diri mun manusia geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka gustina di mana manusia geus nyaho ka gustina bakal boga rasa bodoh hirupna lain bodoh teu bisa maca tapi teu umaku hirupna salilana sumrah jeung pasrah kana kagunganana. Kena batu ya halus ay gitu jadi regreg aing boga pamimpin teh ngan lamun jadi pamimpin disedek ku aing teu bisa ngajawab enek-enek aing ge ku aing eta gedean gede hatena mah teh euy supaya ulah katipu we urang boga pamimpin teh ceureuh. Dibuktikan maya aya hiji pamimpin salilana ukur mentingkeun diri pribadi anak konco-konco jeung kulawargana berarti teu nyahoan kana dirina sementara rakyat ruksak diantep agama ukur dipake kedok naon deui nu rek ditanyakeun. Cenah geuningan ceuk narada mah tadi cenah teu di kulon teu di wetan teu di kaler teu di kidul teu di luhur teu di handap teu arah teu ngon teu warna teu rupa. Ai disedek teu ngajawab. Eta teh nya eta laisa kamislihi syai'un teh. Jadi maneh teh ulah mikiran anu ngajadikeunana da dicare ku itu ge ulah neangan kami moal nyaho pikiran makhluk kami we. Engke ge da balik teh ka kami deui. Asal ongkosna iman jeung takwa gugu parintahna jauhan cegahanana cenah make jeung wanah nu aqrabu ilahi min habi warid bener
jeung naonana urang akrab teh jeung rahmatna jeung pitulungna jeung awasna jeung dengena cinekna eta wujud teh jeung hirupna jeung rasana. Jadi anjeun mangan ukur kari ngagunakeunana teh kudu luyu jeung kahayang nu boga. Jadi eta panon teh ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana, ceuli ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana. Kari sakitu kumaha ayeuna konsekuensi mang salaku pamimpin ka rakyatna? Memang sakuat tenaga sapanjang mang kapake bari jeung jag-jag mah mang teh geus diwakafkeun ieu syariatna ka nagara jeung ka bangsa. Moalan salin ciluncat mulang udar tidak tali gadang. Moal benar ya. Cenah eta dewa aya nu salah wajar di sawarga aya nu salah. Boro-boro atuh. Ulah pemilih sistem, ulah dumeh ka anak, ulah dumeh ka dulur, salah tuntut adil hukum teh kumaha. Ya eta ulah cieut kanu hideung, ulah ponteng kanu koneng teu ninian teu akian teu inung teu bapa teu sanak teu keluarga teu mang teu alon teu sobat-sobat acan. Lamun salah perlu dituntut. Tah kitu kahayang teh. Adil ngaranna eta. Ngan ulah dipake slogan, ulah dipake teori wungkul, da buktina mah geuningan ngeunah hehe teu ngeunah heon. Nu ngampar-ngampar, nu nabeuh-nabeuh, nu lapar-lapar, nu seubeuh-seubeuh. Sagantang 10 liter tumpak roda Haji Sirod, nu senang ukur nu pinter, nu bodoh mah tetep reyon. Urang jieun samuk, urang jieun pecut kajadian anu kaalaman. Hayuk ayeuna mah urang sami-sami ngarobah hiji sistem nyaeta supaya luyu jeung mekanisme oge luyu jeung aspirasi rakyat mang sanggup ngomeanana dina waktu ayeuna. Sanggup ngomeanana, sanggup. Lamun teu kitu nya tungtut ge bisa ku rakyat. Keuna naon rakyat nuntut hak rakyat. Sabab sapinuhna kadaulatan teh di tangan rakyat. Motor teh umat cicing motor we ngan dina pengkolan aing can bisa mengkolkeun teh. Tong alus-alus teh merekna memarjuki. Parantos kauninga rakyat keur engkak-engkakan didengke ku perekonomian. Kakenaan ku panyakit ieu urang sararea pada ngomean. Nu matak dina lebah dieu sok. Sakabeh waki-waki rakyat anu rek nyalurkeun aspirasina geura salurkeun mang mereka bebasan. Ngan syaratna ulah ngayakeun tindakan anu anarkis komo bari jeung ngaruksak harta jeung kakayaan anu aya oge pangwangunan anu aya sing inget sabab pangeran teu resepkeun ka jelema anu nyeun karuksakan di luhur bumi. Tah dengekeun. Jadi urang teh ulah ngayakeun tindakan anu anarkis. Ngaruksak toko maledogan toko jeung sajabana lamun aya ka teu panuju datang nyarita. Bener. Kau memuring ka kulu punuk dek ngabiayeun pangeran teh teresepkeun ka jelema anu nyeun karuksakan di luhur bumi. Adi paingan jadi pamimpin atuh. Moal patos-patos salira jadi pamimpin upami teu diserangan ku rasa kawaspadaan sareng permana tinggalan percanten akang. Tah ieu konco-konco geuwat omean kabeh ieu. Naon anak-anak araranjeun tindakanana anarkis teh. Bawahan-bawahan anjeun can bener ieu dina ngalampahkeunana can jadi ahlina. Ngajadikeun anak anjeun dina waktu ayeuna ceuk batur rumah nyaeta nepotisme teh. Ari kitu nepotisme aya dua alternatif nyaeta aya nu positif jeung negatif.
sakira-kira nggak jadikan anak jadi dewa tapi mata nguntungkan ke negara jeung ka bangsa mata ngaronjatkeun harkat jeung darajat wibawa negara jeung bangsa kakara eta anu disebut positif tapi sakira nggak jadikan anak bari jeung lain ahli na oge ngarugikeun ka negara jeung ka bangsa nepotisme hapus itu tidak adakan diestokeun aspirasi maneh omat begitu bakal anggaya-anggaya di reformasi leres leheng ku anggaya-anggayana reformasi ngan iya reformasi dihadang ku badut-badut politik jeung ku pahlawan kaberangan timalan waspada permana tinggal leres sakitu aing dek balik ya. Itu tadi sudah kita saksikan bersama bagaimana penjabaran tentang aras. Apakah Allah bertempat di aras? Dan di manakah Allah sebelum adanya aras? Dalam surat Toha ayat 5, Ar-Rahmanu alal arsistawa, yang artinya, Tuhan yang maha pemurah yang bersemayam di atas aras. Dari penjabaran wayang golek tadi menjelaskan bahwa Ar-Rahmanu itu Allah, tapi Allah bukan Ar-Rahmanu. Sedangkan Ar-Rahmanu di sana diartikan yang maha murah, bukan mengartikan Allah yang bersemayam di aras. Jadi, makna Allah bersemayam di atas aras itu tidak sama dengan pengertian seorang raja atau makhluk yang duduk atau berdiam di suatu tempat. Itu karena Allah tidak sama dengan makhluknya. Hal ini diperjelas dalam Quran Surat Asy-Syura ayat 11, yang artinya, tiada satupun yang sama dengan Allah, dan Allah maha mendengar lagi maha melihat. Ayat tersebut mengandung makna bahwa tidak ada sesuatu apapun yang dapat menyerupai Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam segala hal. Seluruh makhluk di dunia ini memerlukan ruang dan tempat. Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan makhluk, sehingga mustahil baginya untuk bertempat. Menurut Imam Syafi'i mengatakan bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ada dan tidak ada tempat, maka dia menciptakan tempat, sementara dia tetap atas sifat azalinya, sebagaimana dia ada sebelum dia menciptakan tempat. Maksud dari pernyataan Imam Syafi'i tersebut adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala ada tanpa permulaan, disebut azali atau kadim, dan belum ada sesuatu apapun selainnya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan tempat, yang artinya bukan tempatnya, tetapi menciptakan makhluknya. Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat tetap bersama sifat-sifat azalinya, sebagaimana Allah ada sebelum adanya makhluk dengan segala sifat kesempurnaannya. Nah, jadi dapat disimpulkan bahwa Allah ada tanpa permulaan dan tanpa tempat. Demikian penjabaran tentang aras. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.